kalayan judul Samagaha di Cempala karangan Ki Leksa. Nyangageun mitra Samagaha di Cempala sumangga urang kawitan dinten ayeuna. Sok kabarayun sadayana. Cag urang duna heula. Angin peuting ngahiliwir nebak kana dangdaunan. Aroyag pating arulang kawas anu ngagupayan. Langit mimiti lenglang mega hideung nu tadi ngadingding mimiti nyingrai. Bentang tingkar titing kariceup nyaksian eusining dunya. Kaayaan teu poek teuing. Rajegna tatangkalan jeung ngajungkiringna gunung-gunung. Ayeuna mah katara ngalemeng. Malah jalan ge kaciri moal nyasab pikeun anu keur leumpang peuting. Nya dina kaayaan kitu, aya kalangkang hideung jojorelatan lumpat tarik kawas nu diberi jurig di udag maung. Kolebat-kolebat teu kaciri jirimna nu katara ngolepatna kalangkang hideung. Bijil ti pilemuran, kebat ka Tegala kareuma, blus ka pileuweungan. Angin seah ngaguru angin tarik luluwukan, tina ku tarik-tarikna nu lumpat, tepi ka ngadatangkeun angin anu seah nebak kana tatangkalan. Akhirna rega eta kalangkang teh eureun. Teu katara capek, teu jiga-jiga anu ngarasa berat, lumpat tarik bangun hampang. Mana horeng hiji manusa, manggul dua jalma kenca katuhu, suku jeung leungeunna ramai kahandap. Ngaraneg sakedeung, ngaliuk ka tukang terus lempang bangun salsep. Blus kahiji saung nu dilingkung ku tatangkalan gelde. Akarna pating raringkel, malah saung ge aya dina sela-sela akar nu ting laleor kawas orai. Brai di saung caang, breh kaayaan saung sederhana. Bale-bale tina awi, lodong wadah cai narangeuh, lantera ngagantung dina sisiku. Gubrag dua jalma nu dipapanggul teh dipindahkeun kana bale-bale teh. Aduh. Ngajidog, kawasain laki wae sia. Cek eta jalma. Sing horeng aki-aki, tapi cangker keneh sorana ngengkreng, tanagana rosa. Ngan buuk jeung kumis geus barodas, rata eueuh nu hideungan. Tulungan lagi, tulung gi. Cekalah hideung ogoan naker. Bae bebenyi teh. Hei sekalian, aing ngereka cai heula. Kemal si Aki, kop kana lodong leos ini teu malire, kanu gegerungan menta tulung. Temal si Aki kop kana lodong, leos ini teu malire kanu gegerungan menta tulung. Kala biru jeung kala hideung teu usik. Ngalembreh bari ngararasakeun ka nyeri. Ngan duanana ge geus sadar sarta geus apal yen dirina dibawa ku hiji aki-aki dibebaskeun tina cekelan urang desa. Heuleut sawatara waktu, jebul si Aki datang deui, bari mawa cai salodong. Datang-datang terus nangtung, gigireun kala biru. Bibirna kunyem-kunyem, mapatkeun jampe pamake. Geus kitu cai tina lodong,
dicicikeun dibanjurkeun kana sirah Kalahideung jeung Kalabiru terus dipapai tapi kana suku jibreg teu aya nu garing. Aduh beli ki, aduh nyeri ki, aduh. Kalahideung papalenggingan muringis nahan ka nyeri lantaran aya raheut tapak bedog dibanyur ku cai atah karasa peurih ting jeletot. Kalabiru ge sarua ampir-ampiran ngajerit tina awahing ku nyeri. Tapi si Aki teu malire leos ka cai deui diantep we anu gerungan mah ari datang deui mawa cai kawas tadi. Teu ngomong wur dipake manyuran Kalahideung jeung Kalabiru. Nu akhirna duanana ngahenen teu usik-usik buuk rancucut pakean jibreg. Kalahideung teu usik-usik malah Kalabiru mah peureum bari nginget-nginget kejadian tadi anu kaalaman di desa Mancala. Geus manjuran anu tatu aki-aki teh diuk dina batu gur mirun seuneu. Brai di jero saung beuki caang seuneu ngabebela atuh jadi haneut. Gog nagogkeun kastrol naeur cai keur inumeun. Di pipir imah kadenge sora-sora aneh. Bebence cari cangka simeut gadung jeung sora-sora sejen anu loba rupana. Sakabeung aya anu ngagaur, anu gunggungan aya oge anu kakakokok maklum. Saung di tengah leuweung loba dedengean, sabab tengah peuting loba sato leuweung anu liar. Teu karasa waktu terus nyerelek hawa beuki tiis. Horeng peuting teh geus ngagayuh ka subuh. Di wetan fajar geus hibar sumiratnya angan buana. Manuk saeran disada patemalan. Hayam leuweung geus aya anu konggorongok. Akhirna jangjang peuting ngalingkup brai caang. Datang beurang ganti wanci pindah mangsa. Ibun ngagerenang dina tungtung daun. Manuk recet bari ting ara colog dina dahan-dahan kai. Sawareh ting kaleper ngicis jangjang. Dina kaayaan kitu si Aki anu boga saung cengkat terus kaluar jen ngajanteng hareupeun saung. Panona melong kanu jauh nyawang kanu anggang. Sabudeureun saung ting belegbeg tangkal kai gede pucukna nyolocos ka luhur nu nyuk ka langit. Hareupeun saung aya palataran geus lukutan. Dalang kapoyanan kaiuhan ku tangkal nu sakitu gomplokna. Nya harita si Aki ngamimitian ngubaran 2 garong anu peuting tadi ditulungan ku manehna. Mujana we kieu ya. Pokna ngomong sorangan. Bus ka jero deui ret ka Kalahideung jeung Kalabiru. Nu ngalempreh keneh teu usik-usik tas di banyuran teh terus harees. Hudang bocah beurang deui. Cek eta aki-aki bari noker sukuna Kalahideung. Korejat Kalahideung hudang kagentak panona kekeureuceuman. Terus digisik geus kitu muringis nahan ka nyeri. Sakujur awak asa pasiksak urut pada nengeulan ku urang desa. Kalabiru sarua pamolahna hudang rusuh terus muringis nahan ka nyeri. Tapi ku si Aki teu dipalire. Terus dititah bijil ti saung. Duanana hudang bangun laliat nangtung rumangyeung kaluar ti saung. Kumahakeun kuring teh cek Kalahideung. Sia ge hayang cagur lain. Puguh ki, ieu awak mani pasiksak. Tulang sandi asa potong. Lapar deh ki,
pujit murilit. Cek kalah hidung teu era-era. Ari hayang jadi jago maulah ingat wae kana hakaneun sia. Dipikiran dengan hakaneun jeung hakaneun we. Ya, ari hayang jadi jago kudu daek kudu cileuh kentel pujit. Jawab ilmu teh moal jelak. Kajela mah anjungan ukur nguruskeun eusi pujit mah. Kitu dah. Jawab si Aki tanes. Kudu cileuh kentel pujit teh nu kumaha Ki? Ceuk Kalabiru. Kudu teh pegang sia. Alias teh rinduh. Ari cileuh teh aing mata anu sok ngajedig dina pojok mata sia. Lamun isuk-isuk hudang sare. Da ulah sina lalintuh kitu cileuh teh. Sina kuru, sina leutik, hardina ulah hees teuing, kudu daek nyaring peuting. Jaeta hardina anu kasebut kuru cileuh kentel pujit. Hijau. Abi kentel pujit Ki. Kentel teh hepe hapa sia aya si kosong. Jadi pujit teh ulah sina pinuh wae ku hakaneun sia. Ulah sina burayu teh beuteung teh. Kudu sina kosong alias puasa. Ulah ngajut wae hirup teh. Dan nyatu mah moal aya dung-dungna sia. Aki-aki ngomongna kasar. Tapi teu matak nyeri hate pikeun Kalabiru jeung Kalahideung mah. Pok deui Kalabiru ngomong, "Ki, kudu cileuh geus tuman. Buktina pan beuting tadi oge tengah beuting can hees. Ngaranya keneh lemur batur. Kamari sapoe jeput teu mangi dahar. Pujit kuring kosong Ki, repet alias kentel. Tapi da awak anger teu kuat ieu ilmu teu bati. Kupaneun nyeri keneh, kupadog deura keneh kumaha tuh Ki?" Cek Kalabiru. Bagai. Da lain kitu warina ge. Sok ngagaloler dina lukut yang mondong loba tatanya ayeuna mah. Sok ngagaloler kali ya ngagaloler. Cek aki-aki bari nunjuk kana lukut nu aya di buruan saung. Kalabiru jeung Kalahideung ragu-ragu habet dititah sare dina lukut. Jeung deui pan geus beurang ayeuna mah tapi da rumasa ditulungan, maneh asa ditunggu umur. Duanana kapaksa ngagugu tinggal ledag dina lukut. Kalahideung ngarengkol. Nyangkalak atuh sia bocah. Kalahideung ngagugu. Nangkarak bengkang panonna neuteuk langit. Duanana teu baha ka aki-aki nangkarak bengkang dina lukut. Hatena mah can ngarti narek dikumahakeun manehna teh. Ari aki-aki teh bus ka jero saung ari bijil deui ngajingjing kastrol. Dieusi cai panas. Heudak kacara ngebuel keneh. Sarta karek meunang nyait tina durukan. Oke, lagi kumahakeun geuning teh Ki. Cek Kalahideung. Aja jauh sia udah ngomong. Aja jauh sia. Tema lagi Aki. Bari terus ngadeukeutan kanu duaan. Teh loba omong, wur cai panas teh dibanyurkeun kana beungeut Kalahideung jeung Kalabiru. Kasupan Neng Nong, cager pohara mitra, hanya kal kabujeng Neng Nong. Hapunten samudaya kalepatan, nuhun kana paratosanana, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caga.